yang sunyi ini itu manis sendiri, tiada Astagfirullahaladzim. yang menemani. Kunaon dari mana? Kunaon dari mana banget logor gitu. Ih ruji kunaon mah ketinggalin oge. Putuskan aing. Diputuskeun ku saha ari maneh kemari ku si Roma, ayeuna ku saha deui, susah deui. Ku si Ici aya. Si Ici, maneh mah percuma tuh bobogohan ari putus deui mah. Ah wage percuma ari dahar modal deui mah. Oh sia mah Musuh lah enak mah daripada maneh galau. Mending baturan uwa, urang ngabangsat kalapa nu si Wa Okong. Mau atuh keur galau kieu diajak ngabangsat kalapa. Atuh buru lah atuh baturan sakedeung, uwas kedeung we ieu mah. Mau atuh na. Janu batur kalapan age lo. Asli na. Asli mah. Ayo tuh yuk. Ayo, ayo. A few moments later. Ieu we lah kalapan heueuh. Urang ngabangsat anu ieu we. Enak mah. Tapi lo, uwa nitip ka manehnya. Ketika uwa aya di luhur, amun aya nu ningali ka uwa, gorokan uwa heueuh. Heeh, Wak. Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Wak. Ayo ningali, Wak. Wak. Padu ningali ka Wak saha? Allah, Wak, nu ningali. Sanyana nu ningali. Allah, Wak, nu maha uninga ka urang sagala nu dipigawe. Heeh, bener lo euy. Ini Allahnya nu ningali ka urang sadayana teh nya. Aduh ya Allah. Maafkan Baim ya Allah. Isulah ayeuna mah tobat kana kalapa mah. Maneh Nya tuh ngabangsat jamu nu Kang Murdi. ayo atuh yuk. Mana ngaranna? Siapa ayo? Ayo atuh yuk. Oke guys, sekarang kita di persawahan lagi neangan itik supaya goyang itik dan menggelitik supaya itik-itik ini anjing murah tuh. Kilo. Bismillahirrahmanirrahim ya Allah. Lah, tengah hati. Ya. Hasil maling guys tah. Hasil maling ini 1 2 3 4 5. Itu kan bogana tuh. Bang bogana tah. Nah, ngaleureut baraya ngaleureut. Hasil maling guys. Alah. Ada jangan nyeri ke dangeuna atuh kumaha kalapang. Mana cepet. Yo, papanggih deui jeung urang watere jeung. Alo edan. Tah, ayeuna dina episode ieu nu judulna ngabangsat kalapa. Urang geus ngadubrag eueuh euy ka dinya anjing nyeri euy. Tidinya urang geus labuh heueuh. Labuh gara-gara nyen konten nya anjir pokona baol aing nyeri kecucuk ku ieu ku Jarami. Tong hilak pe lah pokona mah heueuh. Di like, Di komen. di subscribe beuh omat eta we nya. Supaya urang leuwih semangat di nyen kontennya lo nya. Siap. Kitu wae nya di arurang duaan nya sampurasun. Lempes ya teh. Rampes ya teh. Sampurasun lempesnya sakitu wae nya. Salam Sunda sampurasun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.